Pasal nyarioskeun naraka Allahumma ajirna minan nar. Dawuh Nabi di jahannam eta aya 70.000 jurang baya. Iji jurang 70.000 lengkob, iji lengkob 70.000 akrob, sareng 70.000 orai buas. Jalma lacut diseredan sangat puas, 40 tahun karasa nyarina, ting selamat panas tiris na kabina. Siksa di naraka anu pangenteng na jalma make 2 tarum pasukuna, tina senepolo sirah na ngagolak, aduk lajar kokoso dan teka tulak, senejan nante dihurung kenana, sarebu tahun hingga berem rupana, jeng sarebu tahun nepi kabodasna, jeng sarebu tahun nepi kahidengna. Maka naraka teh hideung poe krasa, seorai sadiaan tukang dosa, lamun sila latu naraka kamasrik, tangtu di maghrib pada para nastarik. Panas jahannam teh diurung kenana, panas jahannam teh 70 tikel, sene di dunia tekuat kana nyekel, lamun batu gede dipurakeun keras, moal nepi 70 tahun tutas. Lamun hiji ali naraka ka dunya, tangtu kabeh mararaot berbahaya, tina keung ningalina jeung bauna, rurupan geus teu puguh carana. Ali naraka careuri kaduhungeun, cimatana nepi ka jadi wahangan, lamun para hudi dinya teh dipasang, tangtu maju gancang pisan serta gampang. Ahli narak
kakak Malik gegeroan, hayang gerah dihukuman ku pangeran. Bisa dijawab ada 1000 tahun, mararane tetep cicing di tarahan. Tuluy ngadaru aduh Gusti bener, abdi sadaya cilaka tur salah. Balikan. Abdi sadaya cilaka tur salasar, Allahumma kaluarkeun ti naraka, bade bager abdi moarek doraka. Teu dijawab misil umur mangsa dunya, geus kitu saurna tuna sararia. Di naraka ulah ngomong-ngomong deui, tadi dinya umar urung ruksak dia.